Lantaran pohara jasa kalakuan Yahudi model ieuna. Mana? Hiji Yahudi mah omonganana lain deui, per menit lain deui. Isuk kieu sore kitu. Di hareupeun mah kieu disatukan melain eta Yahudi. Madak cek kolot baheula mah Yahudi mah okos keuyeub, di mana-mana keuyeub tek bae cicing. Waduh nya mah. Ieu cacakip ge kaluhur matana ge molotot tapi mun toel de leumpangna mundur. Eta keuyeub, matak Yahudi Yahudi nu aya di urang eta adalah keuyeub keuyeub. Keuyeub teh kos kitu teh. Hiji ismi bohong, dua wal udwan selalu zalim zalim aniaya aniaya. Ya kiai dianiaya, aya ustad dianiaya, aya pemerintah anu jujur jeung adil dianiaya, aya pedagang anu bagus jujur jeung adil dianiaya bae. Iyalah karakter-karakter Yahudi teh nya nama teu resepeun aya kedamaian teh, hayangna riweuh bae eta lah Yahudi. Nah ieu Amerika Yahudi kos kitu. Tidak senang melihat negara damai. Teu resepeun neuleun jelema damai. Nya nama hayangna kalut bae. Der dibuatlah fitnah Ahmadiyah, dibuatlah fitnah. Wah, bermacam-macam. Nyieun tandingan, tandingan, tandingan. Ieu Yahudi teh kos kitu teu resepeun aya damai. Kuari aya tafsir baru. Buatan orang Mesir bersekongkol jeung Yahudi. Tafsir tersebut dileungitkeun sejarah, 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 sejarah. Ngabid'ahkeun nyana teh ngaji bangsa Jalalain, ngabid'ahkeun nyana teh ngaji bangsa tafsir Munir, ngabid'ahkeun nyana ngaji-ngaji bangsa tafsir Kasyaf, tafsir Fahrur Razi, tafsir Ruhul Bayan dan lain sebagainya. Sebab cek nyana tafsir-tafsir tersebut itu adalah buatan manusia-manusia ortodok yang tidak pernah tahu tentang situasi dan kondisi. Ya, wari aya tafsir baru sing hade. Di jerona nyaritakeun gegede nama tentang Yerusalem Masjidil Aqsa. Di jero eta tafsir teh aya ke cerita tentang Masjid Aqsa ayat 3 ternyata di jero tafsir eta Aqsa nu asli, Aqsa anu sarua zaman harita jeung aya Aqsa anu buatan baru. Aqsa buatan baru mah eta teh geus teu dipercaya, tinggal aya deui dua deui. Nurutkeun cek di tafsir Aqsa eta nu asli teh Aqsa nu ieu lain nu ieu, Aqsa nu ieu mah lain Aqsa disebutna Masjid Umar. Tah sebab di dieu kuari keur digali geus teu asing deui. Aya simpenan Raja Sulaiman, berikut aya kuburan Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam, tapi teh teu beunang-beunang. Begitu dikeker aya ternyata wah eta teh bandang barang naon kitu garana simpenan-simpenan Kangjeng Nabi Sulaiman, emas teh, berlian teh, yakut dan lain sebagainya. Tapi datang ka kuari teu beunang-beunang. Kesulitan orang Yahudi ge. Tapi ternyata memang menurut peneropongan jeung satelit aya di dinya. Maka kuari dek dibongkar total Masjidil Aqsa teh geus lain di mimbar bae, dialihkeun lantaran besi perang dunia. Aqsa nu asli ieu heula disebarkeun engke tafsir sih ada engke. Si ada tak engke aya penelitian ke unggal-unggal daerah di Indonesia khususnya lantaran terbanyak pesantren sedunia adalah di Indonesia. Mulai engke ye di Indonesia diinstruksikan bakal aya 24.000 pesantren nu bakal didatangkan 1.000 pesantren. 1.000 pesantren bakal diteliti teteh jerona ngaji nanaon kitab mana wa bi bada mubtakidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisu'in fi dhawi rahimi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju wa hum qad kharaju bihi wa lam yu'minu wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa idza ja'ukum lan tatkala tararaka ya munafiqul yahudi kabeh kumin sira kabeh munafiqul yahudi tegese wong kang munafik kabeh saking Yahudi. Qalu maka ngucap yang munafiqul yahud ing lafad amanna ngimankeun ingsun sadaya wa qad dakhalu lan ala teman-teman mararanjing ya munafiqul yahud ilaikum maring sira kabeh bul mutalabbisina hae kang tumandang kabeh bil kufri kalawan kufur wa hum qad kharaju lan ale utawi yang munafikul yahud iku teman-teman metu yang munafikul yahud min indikum saking sanding sira kabeh talabisina hae kang tumandang kabeh bihi kalawan kufur walam yu'minu lan ale orang imankeun yang munafikul yahud kabeh. Wallahu a'lamu lan utawi Allah iku kang maha uninga bima kanu yaktumun kalawan barang kang ana yang munafikul yahud kabeh iku kumpetakeun yang munafikul yahud kabeh ing ma minan nifaqi nyatane saking nifaq. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت ولبئس ما كانوا يعملون. Wallahu a'lamu bimuradi. Wa tara lan ningali sira Muhammad katsiran ingkang akeh minhum kang tetep saking Yahud Yahud tegas Yahud syari'una pada gagian ya Yahud kabeh atawa ya katsiran kabeh yaqauna sayan tegese nibakeun ya katsiran kabeh ale age fil ismi ing dalam dosa al kadzibi tegese goroh wal udwani lan zalim wa aklihum az-zulmi tegese zalim wa aklihim lan mangan ya kasiran kabeh ing haram al haram tegas haram karisa kaya pirang-pirang sogokan labi samakan yamalun yati saala-alane apa barang kang ana ya kasiran kabeh iku migawe ya kasiran kabeh ing ma amalau ming pagaweanana ya kasiran hadza iki iki amal. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Allah alam bimoralillah wala hala nata ora yanha nyegahum ing katsiran sapa rabbaniyuna ulama Nasrani kabeh wal ahbaru lan ulama Yahudi kabeh minum saking Yahudi atawa pendeta Anqaulhum saking ucapane katsiran al-itsma ing dosa al-kadziba tegese goroh wa aklihim lan mangane katsiran asuta ing haram bisa makan ya bisa ala-alane barang kang ana ya katsiran kabeh iku yasauna migawe ya katsiran kabeh ing ma atawa kitu lah bisa makan ya saala-alane barang opo barang kang ana ya rabbaniyun wal ahbar iku migawe kaya rabbaniyun wal ahbar kabeh hu ing ma taraka tegese tarku nahim tegese ninggal nyegah he ya rabbaniyun wal ahbar maka yasaunahu tarku nahim tegese ninggal nyegah he rabbaniyun lan ahbar kabeh. Masih keneh nyaritakeun tentang karakter-karakter Yahudi di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi daratang ka Kangjeng Nabi ai dipayuneun Kangjeng mah dipayuneun para sahabat nyana teh ngomongna ngeunaheun jasa jelema pinter ieu Yahudi rek ngabantu rek berjuang jang ngomong nage kami mah iman tumanya kami nu ngarti ka Taurat teu iman ngeunaheun ngomongna. Tapi di mana-mana geus kaluar mah nyana teh ngajebiah ingkar bahkan nyana ngamusuhan ka Kangjeng beserta para sahabat. Samping ngamusuhan deui nyana membangun kekuatan untuk meruntuhkan Kangjeng Nabi. Bahkan siap tempur perang merangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitulah karakter Yahudi teh. Masya Allah. Urang hirup di tahun 1430 sekian. Berarti geus 14 abad urang di zaman Kangjeng. Teu pernah bareng urang sareng Kangjeng, teu pernah bareng jeung para sahabat, teu pernah bareng jeung Abu Jahal, teu pernah bareng jeung kekentong-kekentong Yahudi. Tapi karakter-karakter nama urang kuari nyaho bisa dibandingkan jeung karakter-karakter tatangga urang kuari. Bisa dibandingkan jeung karakter-karakter pemimpin nu aya di sekitar urang. Urang maca sejarah baheula, urang bakal hafal dibandingkan jeung kuari nu matak sejarah bapa daripada bangsa. Urang kudu mengenal sejarah, dieuweuhkeun ieu ku Amerika teh sejarah-sejarah teh dek dieuweuhkeun. Di antarana kuari aya tafsir baru buatan orang Sir bersekongkol jeung Yahudi. Tafsir tersebut dileungitkeun sejarah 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 sejarah. Ngabid'ahkeun nyana teh ngaji bangsa Jalalain, ngabid'ahkeun nyana teh ngaji bangsa tafsir Munir, ngabid'ahkeun nyana ngaji-ngaji bangsa tafsir Kasyaf, tafsir Fahrur Razi, tafsir Ruhul Bayan dan lain sebagainya. Sebab cek nyana tafsir-tafsir tersebut itu adalah buatan manusia-manusia ortodok yang tidak pernah tahu tentang situasi dan kondisi. Ya, wari aya tafsir baru sing hade. Di jerona nyaritakeun gegede nama tentang Yerusalem Masjidil Aqsa. Di jero eta tafsir teh aya ke cerita tentang Masjid Aqsa ayat 3 ternyata di jero tafsir eta Aqsa nu asli, Aqsa anu sarua zaman harita jeung aya Aqsa anu buatan baru. Aqsa buatan baru mah eta teh geus teu dipercaya, tinggal aya deui dua deui. Nurutkeun cek di tafsir Aqsa eta nu asli teh Aqsa nu ieu lain nu ieu, Aqsa nu ieu mah lain Aqsa disebutna Masjid Umar. Tah sebab di dieu kuari keur digali geus teu asing deui. Aya simpenan Raja Sulaiman, berikut aya kuburan Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam, tapi teh teu beunang-beunang. Begitu dikeker aya ternyata wah eta teh bandang barang naon kitu garana simpenan-simpenan Kangjeng Nabi Sulaiman, emas teh, berlian teh, yakut dan lain sebagainya. Tapi datang ka kuari teu beunang-beunang. Kesulitan orang Yahudi ge. Tapi ternyata memang menurut peneropongan jeung satelit aya di dinya. Maka kuari dek dibongkar total Masjidil Aqsa teh geus lain di mimbar bae, dialihkeun lantaran besi perang dunia. Aqsa nu asli ieu heula disebarkeun engke tafsir sih ada engke. Sing hade tak engke aya penelitian ke unggal-unggal daerah di Indonesia khususnya lantaran terbanyak pesantren sedunia adalah di Indonesia. Mulai engke ye di Indonesia diinstruksikan bakal aya 24.000 pesantren nu bakal didatangkan 1.000 pesantren. 1.000 pesantren bakal diteliti teteh jerona ngaji nanaon kitab mana bae tercampur henteu jeung sekolah nu yayasan mah geus teu dianggap pondok pesantren. Ulah beja-beja ieu urang bae nu ngaji bae mah. Ulah beja-beja ka nu sejen ieu mah urang bae geus nu ngaji. Engke kiai di itu ngaji kitu deui. Ge kiai di lembur ngaji kitu deui atuh nyaho kabehan kajeun. Seluruhna 24.000 pondok pesantren nu santrina ieu sa Indonesia aya 7 juta nu keur diopenan ieu teh tah. Nah ieu 1000 pondok pesantren engke bakal aya penelitian ngajina naon bae, fan naon bae, fan terus. Engke kadituna dua alternatif, imma erek diganti make kurikulum wa imma erek diperkuat kesalapanana. Lantaran melihat kehancuran moral bangsa Indonesia jauh dibandingkan jeung 20 atau 30 tahun ka tukang teh sangat beradab Indonesia di dunia ieu, tapi setelah kuari ieu hancurna sarua jeung luar negeri. Contoh aya tawuran baheula mah urang ngadenge di Inggris, di Jerman, kuari kuari nu tawuran urang Cikupa. Baheula mah baheula nu gontok-gontokan teh ieu adalah supporter Juventus Inggris baheula. Tapi kuari mah ieu supporter sia nyaho sia aja sia meureun. Ah eta kos kitu coba teu puruguh teu puguh karuh. Ieu akhlak dek dikamanakeun ieu anak-anak urang nu karak SMP nu karak SMA. Berarti eta teh calon-calon pemimpin anu kalaluar ti unggal lembur sakumaha siraru. Butuh dukungan teh kos kitu teh, tapi di satu sisi moralna deuk kumaha polisi sampikeun ka geus bingungeun, ja polisina ge sarua ieu. Deuk kumaha coba ieu? Ieu kakarek ge awalan. Anu geus korban terbunuh dari tawuran tersebut geus sabaraha puluh mungkin ratus. Ieu kakarek ge sabaraha tahun tumbuh model kos kitu. Encan 10 tahun ke depan bakal kumaha? Melihat dari sudut eta ulama kuari keur mempersiapkan ke depan bagaimana. Setelah diteliti satu-satuna hanya pondok pesantren nu bisa ngedidik akhlak, akhlakul karimah. Nah, engke ieu bakal diteliti, ulah kaget. Ya, para kiai tenang bae, mun ditanya, ieu kumaha naon bae kitabna bejakeun, Fathul Muin. Naon deui? Riyad, naon deui? Takrib, naon deui? Sapinah. Anu perut besar naon? Sapinah. Kajeun geus pokona mah. Mun ditanya engke ka dituna, siap tante ieu teh disejajarkan dengan formal? Tidak siap. Dek disejajarkan jeung SMA, jadi urang teh boga ijazah. Engke ijazah pondok pesantren teh bisa pake asup ka Cinglu, ka Egel, atau kemana bae. Nah iya, kompak kabeh untuk ulama nu 1000 teh ya. Engke sabaraha persen nya teh ieu suarana. Lamun 60% siap untuk disejajarkan, jadi berarti pakai kurikulum. Tapi lamun 60% tidak siap, tidak jadi pakai kurikulum, tetap akan diutuhkan. Ilah akan dijadikan sumber dari segala sumber pondok pesantren, tinggal kumaha kiaina. Lamun kiaina kuari bisa disogok, kiai bangpak pondok pesantren. Kita kiai. Kiai bae atuh disogok atuh kumaha hansip. Sudah caritakeun cak hansip pula mah teh emang. Ieu kiaina bae. Dek milih bae, dek milih make nungguan saha nu mere duitnya tolol. Heuh teh pang sagede kiai eta sagede kiai. Tah eta kos kitu. Nah iya. Engke bakal aya tafsir-tafsir. Sebab naon? Nyahoeun Amerika. Kekuatan di Irak adalah ieu orang-orang anu selalu naon kitu ngaranna memperkuat tafsir-tafsir, sejarah-sejarah. Sedangkan sejarah adalah bapa daripada bangsa. Geus dipiceun teh ka Sungai Tigris baheula teh ku orang Yahudi. Peradaban, buku peradaban Islam teh geus dipiceun ka Sungai Tigris, timbul deui kuari. Mata kewalahan selalu aya atuh hadis Bukhari jeung Muslim teh apan terus-terusan dibaca, ditafsiran terus. Datang ka kuari tumbuh deui ieu teh di dunia teh anu memperkuat kesalapan masih alhamdulillahirabbil alamin ku Yahudi dengan cara dimodernkan kuari teh encan sukses. Mantak eta mah bakalna moal tah nu kos kitu mah tah bangsa yayasan-yayasan moal didatangan. Ieu mah pondok pesantren salaf 1000 jumlahna bakal didatangan. Diteliti engkena teh. Nah ieu tinggal suara terbanyakna mempertahankan salaf apa mempertahankan modern engke bakalna aya tah hasilna. Nah mantak cik kula ge bejaan ka kiai-kiai mun ditanya siap apa tidak disetarapkan dengan formal, tidak siap. Bagaimana nanti setelah itu murid-murid Anda? Bagaimana Allah saja. Itu baik. Tapi kan kita harus menciptakan anu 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 kumaha sia bae. Nah ieu bakal. Duh, Masya Allah. Sebab mengaburkan sejarah na babari jasa. Engke timbul engke tafsir banyak. Dibaca oh bal bisa tah rencana Yahudi tiba heula kos kitu mah. Eueuh alif hiji bae Al-Qur'an mah reaksi. Percetakan Daha, percetakan Dahlan Bandung sabaraha kali mengkaburkan percetakan dan tetep bae kateliti. Alhamdulillah masih keneh loba nu hafizul Qur nu bisa neliti tentang alif ba eueuh hiji komo eueuh sakalimah mah. Oh diusulkeun. Jeh, tadi mentek di pentas, pentasnya dicabut, dicokot di orang-orang nu brilian, di urang nu hafizul Quran. Coba taseh dibalikan, dibalikan tafsirna ge, terjemahanana terus. Mantak aya terjemahan-terjemahan Wahabi kuari anu datang ka unggal kitu perumahan-perumahan tetep bae teu bisa diterima. Ieu ieu tafsir ieu bae Jalalain sangat sederhana. Urang dengekeun, urang paham, sangkan urang wauh jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, Yahudi teh kos kitu karakterna. Datang ka Kangjeng Nabi. Padahal mah nyana datang nanti mawa kakufuran. Ke kaluar ti Kangjeng Nabi, kufur keneh bae. Jadi terobah walaupun dipayunin Kangjeng mah ieu nyana amanah amanah iman dek ngedukung. Itulah karakter-karakter musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu dijelaskeun ayat. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu ilaikum bil kufri wa hum qad kharaju min 'indikum bih wa lam yu'minu wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Wallahu a'lamu bimuradih. Ngadengekeun ayat mah lain deui ceuli urang teh beda jeung ngadengekeun bangsa tembang Sunda. Lain deui. Komo lamun urang geus ngadenge kitu ngaran ngaranna tembang-tembang Sunda ceuli teh asana ngagiuk-giuk bentar nikmateun karena jantung bari ngopi ngeunaheun aduh ya Allah ngeunaheun mah di suara saha bareng didengekeun hati ku sendang. Aduh Gusti Allah, nah geus jadi santri Cilongok wari hati ku sendang. Barang der bae ngadenge Al-Qur'an lain deui asa dibadugan bae hulu dak diduk dak diduk dak diduk dak diduk komo nu di juru mah juru kabadug Qur'an ngaranna. Entak lamun aya anu nundutan berarti eta nya keur kabadug. Kabadug Al-Qur'an. Sial cenah pugu aing nu nundutan. Sial emang sial sia mah. Wa idza ja'ukum di mana-mana daratang munafikul munafikul Yahud ka aranjeun ka anjeun Muhammad kepada sahabat ngarariung nanyakeun berbagai permasalahan-permasalahan kumaha nya ngomongna qalu cak Yahudi Yahudi amanna kami ngimankeun ka anjeun Muhammad. Dipayunin para sahabat atuh kami teh pan macaan Taurat dina kitab Taurat teh pan aya keterangan-keterangan nabi akhir zaman ieu Muhammad teh boh memeh maraneh geus kami leuwih ti heula. Dih ngeunaheun jasa ngomong tinggal di bejaan bae besi dek berjuang melalui naon bejaan kami kami dek dukung andai kata kudu perang kami ti heula sebab kami nu leuwih nyaho kalem amanna kami geus imankeun leuwih ti heula ka Muhammad teh. Memeh Muhammad aya ku kami geus dibaca-baca keteranganana ku ari geus aya manya kudu mundur kami. Eta Yahudi teh kos kitu. Masya Allah ngeunaheun kadengena wa qad dakhalu ilaikum bil kufri Nyana asup ka maraneh kabeh mutalabbisina bil kufri mawa kakufuran. Wa hum qad kharaju min indikum mutalabbisina bihi, bari nyana kaluar ge tetep bae mawa kakufuran. Berarti asupna kufur, kaluar ge kufur, tapi ucapanana ketika asup berhadapan jeung Kanjeng, berhadapan jeung para sahabat ngomongna amanna. Berarti omonganana ieu dihareup mah kitu ditukangeun mah lain omongan nu bangkawarah teh kos kitu. Kos urang musyawarah masjid di lembur. Begitu tek dek nyieun masjid. Oh, siap. Emang diharap-harap ngabangun masjid teh dek iraha. Geus pokona mah aing nu dihareup. Eta ngomongna mah ngejeger-jeger kana ceuli panitia. Dek. Begitu berangkat. Saminggu ditungguan eueuh. 2 minggu eueuh, sabulan eueuh, bahkan ngaco di tukang mah. Alah, budak ngabangun masuk masjid teuing. Sakieu keur darurat da urang dahar hese ngabangun masjid. Tolol teh panitia, goblok teh panitia. Geus budak, sok ditaluturkeun. Tah, ai kapanggih mah, kamari teu bisa hadir. Engke ke ke make beunang musyawarah deui mah hadir geus kula tieu lah geus diajakan geus kabeh. Tah dihareupeun mah masyaallah luar biasa. Wah hebat jasa. Wah hebat jasa. Tapi lamun ditukangan darurat ieu nya nyeun masjid. Beuleum habek masih kos kitu. Eta kos kitu teh teh karakter Yahudi. Di lembur Cikupa aya keneh alhamdulillahirabbil. Urang lembur aya keneh. Masya Allah karim. Teh suwung-suwung kitu jeung kitu bae. Datang ka kiamah terus bae anu negakeun Al-Qur'anul Karim moal eueuh-eueuh la yazalu taifatun moal eureun-eureun segolongan zahirina alal haq terus bae kajen teuing situasi jeung kondisi rupak luar biasa. Baheula zaman obor kuari zaman listrik, baheula zaman surat kuari zaman SMS, tetep bae nu taifatun zahirina alal haq moal suwung-suwung. Di luar negeri, di dalam negeri, di negara Islam, di negara kafir, tetap bae janji Allah melalui hadis itu diucapkan ku Kangjeng Nabi, tetap bae moal eureun taifatun zahirina alal haq, bakal aya bae saurang bae mah. Di hiji nagara bakal aya bae, di nagara mana bae bakal aya bae. Atuh tangtu bae musuhna bae bakal aya bae. Turunan Abu Jahal ternyata aya nengtet di Cikupa. Eta tah nengtet. Nengtet teh jeung nongtot ka kadi. Nengtet mah leuwih leutik dibatan nongtot. Kos betik jeung betok. Betik teh teh leutik libatan betok. Padahal eta eta keneh. Tuh kos kitu. Nah ieu teh terus bae. Moal bahkan bahkan kadugalan beuki akhir zaman beuki tumbuh pesat. Nu zahirina alal haq beuki saeutik beuki leutik beuki saeutik beuki tapi tetep aya. Eta teh janji la yazalu taifatun zahirina alal haq tetep bae bakal aya bae. Di saat-saat batur teh breg ngilu kabawa caah ka ditu tetep bae bakal aya bae jelema nu teger nyaritakeun Al-Qur'anul Karim, nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi tanpa pamrih. Eta mah geus janji bakal aya bae jangoboran masyarakat. Eta mah geus nyaho mah sabodo dibejakeun haram ya haram atuh terus bae eueuh masalah ta mah. Emang meureun bakal dijadikeun suluh neraka ieu tah mah. Eueuh masalah. Dijadikeun suluh doang dibulak-balik dibalik-balik pake ngarerab. Tah eta mah geus sabodo bae ngan tetep bae bakal aya bae muncul bae. Dah muncul Gus Dur di Indonesia. Diakui atau tidak diakui dunia telah mengakui. Lantarannya ada bakal merubah negara yang tahu hanya orang-orang tertentu. Kaambel ku Amerika gulingkeun. Kadenge Saddam Hussein dengan gaya seperti Saddam Hussein. Geus kanyahoan ku Yahudi, kaambel ku Yahudi, bahaya gede. Habisan. Timbul deui Gaddafi. Kaambel ku Yahudi teh. Kieu ieu mah karakterna teh. Zahirina alal haq teh bermacam-macam kumaha situasi jeung kondisi jeung nagarana. Tah ti ulamana Said Maliki baheula di Mekah teh Yahudi geus ngomong bae hancurkan Said Maliki, hancurkan. Tapi eueuh nu mampu ya maot dengan biasa bae. Osama bin Laden tetep bae menggemparkan dunia. Kajen kukumaha ge informasina ulah ulah aya nu bagus-bagusa bakal muncul wae, percaya atau tidak, mengaku atau tidak, justru Yahudi ngalawan Osama bin Laden. Kos-kos kitu bae zahirina alal haq teh kos kitu tak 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 per kabupaten, per provinsi, per negara bakal aya bae sekup dah, sekup nasional atau internasional. Zahirina alal haq teh aya bae. Sakedeung atawa kebelna lain urusan urang, urusan Allah. Ngan Allah teh kos kitu bae sejarahna, tetep bae manusia teh supaya aya bae nyaho bae kana hukum teh tetep bae aya, lantaran engke besi di sidang, ketika persidangan akhir di mahsyar engke, maneh kunaon teu ngalawa, kunaon milu ka Yahudi, apa informasi aya cakabehan teh di tahun sabaraha maneh hirup, tahun sekian, saha zaman harita raja anu anu kiaina saha, pernah maneh ngadege informasi, pernah nurut apa henteu, henteu, neraka sia. Jang persidangan sia hirup tahun sabaraha, 2000 sekian, zaman saha, SBY, kiaina saha sabae, UJ. Jadi tak kenaon eta nyana anu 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 zikir cek nyana, zikir lah kumaha mere duit urang ka nyana. Tah eta pan, oh berarti jeung UJ-UJ na tadi gitu tadi tanya engke urang zaman saha sia hirup, zaman anu kiai saha, kiai anu, pernah sia ngadenge, pernah milu sia ngaji, henteu, aju sia nyaho ka hukum, henteu, kula mah ngan ngadenge doang bahwa aya kiai anu ngebentang-bentangkeun agama, ai kula mah henteu, sehingga kula mah mabok bae terus, neraka sia. Jang sumpah doang kos kitu. Sidang bupatina, bupati saja, bupati anu. Nah, di zaman sia jadi bupati aya kiai eueuh, aya saha kiaina sakabupaten, catat anu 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 anu. Saha nu ku sia pernah disogok? 99,9. Saha nu teu pernah disogok? Si anu. Ngebentakeun hukum, ngebentakeun. Pernah nyana nyaritakeun bahwa korupsi haram? Pernah. Ai sia korupsi tante? Ya seetik. Berarti aya ngaji henteu? Henteu pernah. Neraka. Tinggal kitu doang mah. Jang saksi doang ke dia umal kiamah. Aya bae zahirina alal haq murni. Jangan jang sumpah engke. Sia hirup di tahun sabaraha? Sekian. Aya kiaina, aya. Nyaritakeun naon? Hukum. Nyana osok ceramah, osok. Aju sia milu, milu kadinya. Aju sia ngalakukeun henteu kula manuturkeun we. Sorga. Sorga sia, sorga sia. Ha. Aju sia kurang sabarna mah salat ngan milu doang. Heuh. Gua mah disadaun kompetkeun we jeung si Abdul Qadir cek nanti. Aja sia ka ditu dahar, dahar gua ge. Pokona zikir dahar, mere sidekana henteu. Gua sia tuh mere kabeh nu tukang daharna. Jadi kula mah tukang daharna. Oh geus ah, nu tukang daharna geus ka sorga bae geus ka. Eta teh kumaha jang saksi doang, jang saksi doang. Masya Allah, zahirina alal haq teh kos kitu. Tetep aya bae. Anu teger per dunia, per kabupaten, per kecamatan, per desa aya bae sadesa. Sak RT ge aya bae RT. Tah eta teh jang saksi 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 engke engke teh urang di sidang saurang saurang. Masya Allah. Nah iyalah karakter Yahudi teh seperti itu asup ka Kangjeng Nabi nyarita amanna keluar ti Kangjeng Nabi mah lain deui, padahal asup jeung kaluarna tetep bae mawa kakufuran. Berarti aya anu terselimut di dalam hatina, aya anu tersimpen di dalam hatina, aya anu ditutupan yeuh di jero hatena. Bajar teh meureun teu nyahoan Gusti Allah, mendak diteruskeun ka dieuna. Walam yu'minu wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Padahalnya nama asup jeung keluarga tetep bae teu iman ka Kangjeng Nabi sama sekali. Berarti di jerona aya anu tersembunyi. Wallahu a'lamu, Gusti Allah maha uninga bima kanu kana rahasia, kana nifak, kana munafik, nifak nu aya nu tersimpen di jero hatena. Majar teh teu nyahoeun, padahal Gusti Allah mah maha uninga kana kanipakan anu tersimpen di jero hatena. Urang ge kuari teh dipayuneun mah sumuhun di tasa tukang mah henteu abeh urang ulah kanyahoan, bisa bae ku jelema mah teu kanyahoan, tapi ku Gusti Allah mah emang aya nu rahasia jauh kanyahoan eueuh jang nyumput urang teh kanyahoan bae. Pangneangankeun hiji tempat nu teu kanyahoan ku Gusti Allah, mun aya mah urang kadari itu dek maksiat urang di ditu ngeunaheun mabok, zina, judi. Ja eta mah pulo eta mah teu kanyahoan ku Gusti Allah, teu kadeuleuan. Mun aya pulo nu teu kadeuleuan ku Gusti Allah asana Sameter 100 juta dibeli bae. Nek naon? Endek keindahan di ditu teh abeh teu kanyahoan ku Gusti Allah. Tapi pan teu aya kabeh ge kanyahoan ku Gusti Allah la libagin min mafar. Tempat lumpat jang maksiat ka Gusti Allah. Jadi urang di mana bae atuh kanyahoan? Urang di imah neuleut TV, Allah manyahun we. Wah, sia kuno nonton TV bae. Kadeuleun. Kanyahoan ku Allah urang susumputan dek nonton golek. Deh, ya urang mah kiai ieu make kumis palsu, make jenggot palsu. Deh ulah kanyahoan ku masyarakat ternyata teh sok ngaharam-haram. Sekorodong haju asup ka handapeun panggung. Aju di dinya nya ngarokok bae lu cilik teu kanyahoan aing ngadengekeun dalang untung bae eta sindenna teu kiih. Mun kiih nya kasih kakihan sinden. Bareng tanggah teh waduh dek lumpat bisi kanyahoan kiai teu lumpat cek kajen lah bil barokah. Teh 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 kanyahoan ku jelema mah bisa menghindar ti jelema mah, tapi ti Gusti Allah moal bisa. Cak Gusti Allah sia menghindar ti makhluk ti sekitar sia hayang ulah kanyahoan majar teu meureun cak aing teu nyaho aing teh neuleukeun ka sia aing nyaho ka sia eueuh jang mabur. Yahudi nu dipayunan Kanjeng Nabi kos kitu disatukan mah henteu ieu teh Allah mah wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Apa lain Gusti Allah mah kanu disimpen di jero hate para Yahudi. وترى كثيرا منهم يسارعون في الكفر والعدوان وأكلهم السحت. Muhammad anjeun bakal ningali katsiran lolobana minhum ti Yahudi Yahudi mayoritas jelema nu beragama Yahudi anu kalalapir bakal neuleuh anjeun teh yusari'una fil ismi nyana teh bakal gagancangan ngalaksanakeun dosa ya qauna sarian fil ismi. Lamun aya dosa gura-guru kudu pangheulana bae embungeun pandeuri. Nomor kedua wal udwan yani fil ismi mah dosa teh buhang bohong terutama omongan mah kieu tapi ditukangeun mah lain dosa jeung sajabana kunyana teh dipigawe pangheulana wal udwan jeung zalim-zalim berbagai permaksiatan. Padahal mah ismi teh geus mencakup kana udwan jeung aklihimus suhat cek ahli naon kitu bayan mah. Ismi teh geus terkandung di jerona ieu adalah kidib. Ismi teh di jerona geus terkandung udwan. Ismi teh di jerona geus terkandung aklihimus suhat ngadahar-ngadahar barang haram. Ismi teh mencakup kana bil maasi, mencakup kana maksiat-maksiat wa dzunub jeung berbagai dosa-dosa. Tapi di dia dijelaskan deui berarti ya ta'aqqul khos alal am. Nu mantak dicaritakeun lantaran pohara jasa kalakuan Yahudi model ieuna. Mana? Hiji Yahudi mah omonganana lain deui, per menit lain deui. Isuk kieu sore kitu. Di hareupeun mah kieu disatukan melain eta Yahudi. Madak cek kolot baheula mah Yahudi mah okos keuyeub, di mana-mana keuyeub tek bae cicing. Waduh nya mah ieu cacakip ge kaluhur matana ge molotot tapi mun toel bae leumpangna mundur. Eta keuyeub, nu matak Yahudi Yahudi nu aya di urang eta adalah keuyeub keuyeub. Keuyeub teh kos kitu teh. Hiji ismi bohong, dua wal udwan selalu zalim zalim aniaya aniaya. Ya kiai dianiaya, aya ustad dianiaya, aya pemerintah anu jujur jeung adil dianiaya, aya pedagang anu bagus jujur jeung adil dianiaya bae. Iyalah karakter-karakter Yahudi teh nya nama teu resepeun aya kedamaian teh, hayangna riweuh bae eta lah Yahudi. Nah ieu Amerika Yahudi kos tidak senang melihat negara damai, teu resepeun neuleuh jelema damai. Nya nama hayangna kalut bae. Der dibuatlah fitnah Ahmadiyah, dibuatlah fitnah, wah bermacam-macam nyieun tandingan tandingan tandingan. Ieu Yahudi teh kos kitu teu resepeun aya damai. Nya nama teu resepeun aya pangajian kieu teh damai amat cenah teh teu ngararaji. Datang ka datang diuk ngopi ngarokok balanja balik pan damai teh nu kos kitu ngaranna teh. Waduh, teu resepeun di teh kos kitu teh teu resepeun jasanya nama tah. Nyieun akses-akses. Nyieun nya mah bangsa nu henteu pidamayeun-pidamayeun. Tah nu mantak geus bae di akhir zaman mah urang ngaberesan diri urang bae, tentremkeun diri urang, ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala lantaran di jerona teu aya nu kaluar tina kitu pembuatan-pembuatan maranehanana nu dibuat kieu politikna kieu ekonomi ah geus ancur-ancuran. Geus urang pulah pilih bae salamatkeun jam moal kebal ieu ieu hirup teh moal kebal ieu. Nah naon kitu ngaranna kitu ngaharepkeun instruksi ti raja mah urang teh ieu hayang bener hese. Geus bae urang bae ngabebener tinggal bari ngadoa doakeun ieu nu keur ngalempangkeun roda politik mudah-mudahan rada bener. Ai bener jasa mah jamual rada bener bae. Bener jasa mah jamual rada bener. Cak camat sial meureunana. Cak bupati emang moal ben moal rek kajian kumaha. Moal cak kula moal moal ieu mah rada dong rada. Sebab naon atuh itu informasi di luhurna. Ai baheula mah nu mantak aya satpam teh aja ngajagaan pamalingan, ai kuari mah nu malingna satpam. Dek bener kumaha atuh. Nu mantak aya pamarentah teh panjang urusan rakyat, dibalik kuari mah justru pamarentah urusaneun rakyat. Atuh dibalik dek bener kumaha atuh. Jadi DPR teh kiai anu ditangkep teh apan DPR eta teh wakil urang. Eta teh nu ngurusan urang. Sabaraha bupati nu ditangkep, sabaraha gubernur nu ditangkep, sabaraha menteri pitangkepeun. Eta teh pan nu ngurusan urang berarti nyana urusan urang. Jauh keneh ka bener teh ieu mah rada bener. Rada. Rada. Hese bener teh. Geus urang ngadagoan rada bener, urang yuk urang ngabebener babarengan. Urang na rakyat nu bener, bari ngadoakeun ka pamarentah supaya bener, lantaran ieu nagara urang kabehan tanggung jawab urang kabehan, kitu keneh agama tanggung jawab urang kabehan, baik individu urang sorangan maupun ieu teh kabehan, pamajikan urang, anak urang rapihan, tatangga urang. Daek jeung teu daekna mah atuh sabodonyana teh mah Allah nu mere hidayah. Muhammad anjeun bakal ningali lolobana ti golongan Yahudi anu mayoritas banyana mah guragiru dina ngalaksanakeun dosa, guragiru dina ngabohong, guragiru nyana mah dina zalim, guragiru dina ngadahar haram, aklihimus suhat karisa seperti sogok-sogokan, riba jeung riba-riba. Lamun teh mah aya kreditan nyana mambung tinggalan ku batur ti heula. Duh, nyana malah mere informasi ka babaturanna supaya nuturkeun nyana. Kitu kene lamun aya pilkades, pilkada, pilgu, pilpres, eta teh ngadagoan sogokan-sogokanana. Teh eta teh aklihimus suhat, haram teh teh risa, riswa, eta teh haram, tapi pan boro-boro hansip kiai na ge ngadagoan. Haram mantak kiai teh jadi panutan. Mantak kiai ngomong kunaon nya ka aing teh daek ngararaji heran jasa aing mah nu ngaji teh eta tadina aya 100 kuari ngaletikan jadi 20. Ulah disalahkeun nu ngajina lantaran eta omonganana timbulna tina tanaga, tanaganya na meunang nyogok, aya atut liwatnya na nyokot. Eta. Hayu sia kiai kamari dibere 100.000 kan? Ngaku sia. Ah, rukun wudu sia moal laku kajian ku tek tek ceuli aing datang ka laku bae. Aing mah percaya jasa ka Al-Qur'anul Karim. Percaya jasa ka ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, percaya jasa ka ucapan-ucapan para supi-supi. Lamun beuteung sia ngadahar sogokan-sogokan kos kitu. Nu 3 juta aya kan? Aya nu 3 juta? Anu sabaraha juta deui? Sia sia meureun diberena. Ya Allah ya Rabbi. Nah, dahar ku sia. Ucapkeun ku sia rukun wudu tek tek datang ka laku bae. Cenah udang-udangna gede. 5 make udang-udang sia. Ayo tumpukeun cenah geus kolot. Jenggotan jeung geus huisan. Moal laku sia gajen kuku paling diseungseurikeun sia. Naon sebabna? Ye energina tina tanaga hasil daripada ristah wa aklihimus sot bejakeun ka kiai nu make udang-udang. Ya, itu kitabna besi teu percaya. Wa aklihimus sot Yahudi nu gegeraan ngadahar barang sogokan. Rukun wudu cenah teu laku, teu laku bongan sia. Bongan sia baheula mah kiai teh cara ricing we diondang kiai kalima kula kuna kula pangmagahankeun ngaji hayang nyaho rukun wudu. Buh pohara jasa ta kiai. Boga mustika ti Kangjeng Nabi rukun wudu jeung rukun salat dipake kahayang ku tatangga. Panggil deui ka ditu duaan tiluan ge kiai pangmagahankeun kula, berarti energina luar biasa. Ieu mah deuk bae urang deuk ngayakeun pangajian tah. Saha nu ngajina kian? Saha nu ngajina kiai an. Esok wae gitu. Sakitu hebat ngomongna, lain ngomongna. Kunaon? Kamari, kamari hadir. Di di lapangan nya nu ceramahna. Ayo sia di Cisoka, Cisoka di bararek kiai duit, di Belaraja sebelah raja, di Pasar Kemis. Ayo mah ngabejakeun doang. Ulah disalahkeun mun rukun wudu sia sanajan geus tamat Fathul Muin sababaraha kali geus diiring dicaringin di mana tapi energina pake kos kitu ulah sambat kaniaya. Ieu wa aklihi busut santaran aya karakter Yahudian di jero. Cenah kula mah dicokot ieu aju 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 menta deui. Ai lain lalagaan ieu urang keur nyaritakeun Yahudi horeng aya karakter Yahudian di kiaina. Tah di dieu baca sakali dia hayang resep ieu masih. Ai geus horegan teu kudu ka jawara-jawara. Jawara ona meureun di karakter Yahudian rada pantes meureun. Emang aing mah kos kitu waktekna. Tah teu mah kiai. Sakali deui pan ieu mah kiai. Make udang-udang, kikiwirna ge panjang. Tapi pan sogok iya ayatna baca deui goyeng ah. Geus can kabacaeun deui ku kiai aduh bagaring nu kamari mah teh aya kuari hadir sia nyawan we teh kiai cenah. Lain nyawan we aing nanyakeun sasa kiai nu hadir kiai anu ti kukun aya anu anu anu. Aja ti itu pasar Kemis aya kiai anu ceramahna sa si anu si anu si anu didukung ku sa ku kiai anu kiai anu deulekeun sia. Gerak ngaji sia jeung masyarakat masa depan sia suram sia. Parukunan sia moal laku sia ka jeung kumaha ge. Sakitu bae eta mah diancamna lain ku aing Al-Qur'anul Karim ngancam baca deui aing. Wa tara aduh loba kiai ti Cisoka ieu ngararaji kamari dibere duit. Sial jajakeun atuh ieu mah jeung kiai batu ka dieu aya loba mah. Duh Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Inggis lain masalah ilmiahna apikna. Baheula mah boro-boro disogok aya tek bae nu ekah, nu ekah ya nu ekah. Embungeun ngadaharna kunaon can bisa elmuna. Baheula korban teh set embung ah. Kunaon can bisa ieu narimana elmuna beusi salah ieu teh pan ibadah lain daging sambarangan. Ku ari mah pan kiai ngatur. Ceker ka ditu. Ka ditu tanduk. Ya, kulit babagi ka ditu. Dagingna ka imah. Aduh, aya ararisin jas. Aduh Gusti Allah Allah. Hese jasa teh lain ilmu, ilmu mah babari nu mentak cekolot baheula babari ngaji mah nu hese make na ta eta. Ta eta kos kitu kuari cara petang jasa. Teu masantren ge kuari jadi kiai. Kiai Haji Oma Irama. Teu kadenge ge masantren sugan kadenge di Cisoka masantren henteu. Tapi jadi kiai atuh kiai bae ka ditu. Henteu saha nu nyalahkeun eueuh ngan saha nu deuk nuturkeun hukum meunang di Kiai Haji. Dan kiai-kiai sederetanana lain ngahinakeun mangga hak hak masing-masing teh dakwah mah, tapi kudu ngaragap dada di mana aing masantren baheula. Dakwahna atuh nya mah kuduna di panggung bae. Di panggung bae. Dakwahna teh ulah di masjid jana mah. Jeung geus ngadengekeun ge make anting, make kongkorong ka dieu tah. Eueuh kongkorong emas, kongkorong anjing dipake ku nya. Kitu atuh dakwahna. Hah, marilah kita dengarkan. Jeng jeng jeng. Ya anda dakwahna kos kitu ulah di masjid make sorban ulah. Lain potongan anak atuh nya mah. Tah kos kitu. Jadi nya nama dakwahna dengarkan ya, tidak ada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. Aduh Gusti Allah. Henteu salah ngan kos kitu dakwahna. Sek, sugan hiji dua atur milu ka nyana. Ngan haju di masjid make udeng-udeng mah dakwah lain kos kitu, sakarakter-sakarakter. Dakwah teh asal di jerona ikhlas insyaallah. Nah, jelema-jelema nu berkarakter Yahudi wa tara katsiran minhum anjeun Muhammad bakal nulu mayoritas ti Yahudi berkarakter yusari'una fil ismi gegeraan gagancangan musabaqahnya nama paheula-heula dina ngalaksanakeun bohong, dina ngalaksanakeun berbagai permaksiatan wal udwan jeung zalim-zalim wa aklihimus suhat jeung ngadahar barang haram, sogokan-sogokan riba-riba jeung berbagai haram-haram malah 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 barang dideuleu dina kitab kabair teh lamun aya engke di akhir zaman lain lamun bakal jasa hiji sogokan teh teu karasa haram di akhir zaman mah kuari mimiti kamari ieu mah aya ge di DPR doang, kemudian di Pemda hayang naik, hayang jadi pimpro dan lain sebagainya, nyogok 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 ka bupati, kemudian hayang naik guru jadi guru honor, hayang jadi guru PS tina jadi guru PS, hayang jadi kepala nyogok nyogok nyogok, ayeuna di kalangan kos kitu bae kitu kene hayang boga naik jabatan polisi misalnya tina beret hiji kana dua, tina balok hiji kana balok dua, atuh cek urang mah nyogok nyogok teuing balok di imah aing ge loba panggul we los ku sia. Tuh tina bintang hiji kana bintang dua datang ke bintang 7 paruyeng nyogok teh mana aya nu henteu nyogok kalangan kitu bae dek industri masuk ka dieu. Baheula mah teu nyogok di tahun awal-awal industri masuk ke pasar Kemis nu urang nyaho bae sugan make nyogok henteu malah ditambayan ka dieu teh limbahna ge saha nu daek teu nyogok-nyogok mangga lantaran hayang kebersihan di jero pabrikna, lantaran dijadikeun ajang kuari mah tek bae aya wadahna yayasan kuari mah urang teu bisa masuk pabrik langsung kecuali menampung ditampung heula di yayasanana kudu nyogok heula nu 1 juta nu 2 juta nu 3 juta nyogok wancaeng geus asup encan sogok menyogok teh geus teu karasa haram geus teu karasa haram. Nanya ka kiai, kiai kumaha aja teu bisa lamun teu nyogok mah? Oh teu naon kunaon bener kiai bener pokona mah ka dieu bae unggal bulan bulan ngadoakeun cek cenah teh kiai oplo deui saruana kudu tegas kiai kumaha ieu lamun ieu teu lamun teu nyogok teu bisa ulah haram titik sabodo sia eta mah geus nyana di alam ku Gusti Allah. Oh berarti tegas. Adapun nyana dek durut dek urusan nyana ulah kieu puluh ya peleh kiai kumaha aja lamun teu nyogok mah teu bisa teu bisa nya teu bisa heuh nya hese nya oh kiai yang teu bisa jasa cuma tuh atuh teu nanaon lah sakali-kali mah teu nanaon engke sia lamun geus asup atuh ka dieu sering mau jeruk ka aing nya. Tolol kiai mah potongan goblok gawe eta kiai Allah mah lain kitu kiai teu bisa ieu mun urang jadi Pemda teh mun teu nyogok teu bisa kata haram haram geus balik jana nurut teu nurut urusan nyana ngan kiai di alam ku Gusti Allah. Oh cak Allah kiai aing sia naik derajat sia rajan teu boga mobil oh masalah geus. Masya Allah karim di akhir zaman teh bakal sogok menyogok teh rakyat kabehan kuari dek jadi lurah lurah na nyogok rakyat tadi sogok kabeh kan baheula mah tek dek pilkada dek naon kitu ngajadikeun bupati teh eta teh hanya dewan doang kumpulkeun aya sabaraha kursi ya ah di urang teh aya 50 kursi beuli 30 geus mayoritas suara geus kajian mah ka neraka emang rombongan neraka ieu teh mah kata tapi rakyat mah pan henteu kasogok-sogok. Tapi ketika drek dibuka otonomi daerah, ya pilih langsung ke masyarakat. Tek, masyarakat na dibelian, tek, geus saya tanda tangan malah, set. Wuh, luar biasa. Aya sabaraha persen kiai anu teu narima sogokan, aya sabaraha persen tokoh masyarakat nu teu narima sogokan, aya sabaraha persen pemuda nu teu narima sogokan. Eta lah nu ahli Allah na, anu surga, anu mempertahankeun. Kajeun aing mah henteu ngarokok ge, nu penting mah aing mah cak Allah bae. Aya sabaraha persen nu kos kituna sadesa, coba hayu. Masyarakat geus disogok kabeh riba kabeh, aya sabaraha persen nu henteu ngridit, kagincu-gincu ngridit. Kabeh ngridit. Nah, ieu engke lamun ngridit bakal dibere azabna tilu rupa. Hiji bangkong. Bakalna bangkong loba sekos zaman Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Nomor kadua cacing ke Singkarayap. Nomor katilu hileud, hileud, hileud kuari di Jawa Timur hileud tilu kecamatan Ambalaya hileud. Riba teh riba jeung sogok. Nomor kaopat, nah opat opat perkara ieu keong bakal. Keong mah geus loba di Karawang baheula, di Bandung, di Garut, di Tasikmalaya. Asal geus Ambalaya riba jeung sogok opat perkara. Hiji kodok, nomor kadua cacing, nomor katilu hileud, nomor kaopatna keong. Tah, ulang kula mah deuk nanya bae ka urang Cikupa hayang nu mana? Hayang nu mana eta siksa? Inggis jasa di zaman Kangjeng Nabi Musa mah dibukakeun wadah sangu. Beuh, bangkong. Bangkong urang asup ka kamar teh anggal segala rupa pinuh ku bangkong kamar, asal di kaluar-luarkeun timbul deui bangkong, bangkong hese teu bisa sare di kursi bangkong di mana bangkong bae. Ieu keur masak ge keur masak ngagolotrok bangkong di dinya. Masya Allah, ai geus azab mah kos kitu. Engke cacing. Tah kuari coba eta di Jawa Timur, ya Allah ya Rabbi, hileud garayap dikaluarkeun hileud deui beak daun-daunan beak tatangkalan ka imah-imah geus sabaraha poe teu bari sasare nyilib sare ge. Moal bisa ku kitu ieu mah ja kudu kudu tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Geus dimimitian ku tsunami Aceh urang teh, kemudian ku bitu gunung, ku gempa daerah berdaerah per daerah, kemudian di Jepang anu luar biasa, di urang ge di urang saeutik deui hampir jasa ieu. Nu mantap kudu loba istighfar ge, kudu loba istighfar ieu Banten teh keur diancam bae ku Gusti Allah. Ulah beusingan ngomong leuwih teuing ieu teh rempan jasa ieu Banten teh tek hiji Merapi kadua kadua ieu aya goncangan-goncangan naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min zalik. Begitu diteropong iyalah dua sogok dan kredit. Geus ambalaya persentasena teh geus meludak anu luar biasa. Mentak lobakeun maca eta teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mukminin. Eta bae dikembangkeun ku urang terus beurang jeung peuting. Ieu bahaya sesogok teh geus teu ngarasa haram. Riswah teh ar-rasi wal murtasi, padahal ieu pinar nu nyogok jeung nu nerima sogokan neraka padahal geus jelas. Tapi kan kabehan ieu mah tuh. Tadi ge cek kula sabara kiai nu ngomong kula mah ulah dibere duit kos kitu. Takarak ditambahi doang mending mun gede. Cepek. Cepek doang. Ya, bae naon cepek. Masya Allah, Karim. Sabaraha ustad malah dikekentongan aku kiai. Ayo, ayo tanggung jawab mama. Mama tanggung jawab. Kayak di akhirat ku mama disafaatin. Lain syafaatan, syafaatin. Ayo geus ku mama. Geus ulah ngadengekeun kiai kiai nu ngaharam-haramkeun jeung mama engke ka neraka jahanam. Udah di akhirat, di akhir zaman geus kos kieu lah. Nah, nu riba geus teu didengekeun, malah kiai nu nentang kana riba. Tidak ada riba, tidak ada. Ieu mah hanya dimuajalkeun. Riba nu kumaha nu teu riba. Geus dibahas teh kos kitu teh muamalah riba, tapi tetep bae kiai nu nentangna. Ah, sabodo teh. Nah iya iya di akhir zaman bakal ambalaya nu kos kitu engke diberena opat perkara. Di samping nu tadi teh idza zulzilatil ardu zilzalaha, digunjang-ganjing tanah. Ieu kuat. Riba jeung riswah teh ambalaya bakalna zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Nah eta digunjang-ganjing kurang geus kadeuleu ku mata ieu ieu geus kadeuleu jasa. Ti mimiti tsunami datang ka gunung, datang ka goyang-goyang sagala rupa geus, tapi tetep bae urang teh ditegor ku Gusti Allah, dinasehatan ku sungut mah geus teu bisa dinasehatan langsung ku gempa ku Gusti Allah, tetep bae teu kanasehatan. Buang kawarah jasa. Pohara ya antara sogok jeung riba teh beuh pohara jasa. Masya Allah, berarti ya ambisina geus ambisi duniawi kabeh. Ti mimiti kiaina geus puguh pejabat lama. Atuh geus tinggal digoyangkeun bae ku Gusti Allah. Jacek Allah teh atuh eta mah siksaeun aing. Sia ngarunya-ngarunya ka bapak sia, ngarunya-ngarunya ka anak sia teh mah siksa aing cek Gusti Allah balikeun gebreg sekian ribu pae. Banjirkeun, ya tsunamikeun, emang siksaeun aing cek Gusti Allah. Kajeun teuing aya ahli aing hiji mah ku aing jadi salametkeun ieu tah mah dipilih kena ge kan kadeuleuna doang ku mata. Ambalayana ieu teh mah sing hade jasa sing hade ieu geus kadenge ku urang teh kamari ieu mah atuh keong. Ieu kuari mah ieu Masya Allah hileun bulu atil kana geus 3 kecamatan kuari lain tambah merembet geus 4 kecamatan. Beuh mun diliwat di Jawa Timur dek bae ka Tangerang, Tangerang lah Cikupa Jaya Citra pan di dinya mah. Pasar Kemis mah moal diliwat ka tikus kepata. Geus aman Pasar Kemis sekali tukar aja. Tinggal Pasar Kemis doang sekaligus keun. Jayapuri cenah di dinya. Aduh Gusti naudzubillah min zalik wa min zalik la ilaha illallah hese jasa hanya beberapa gerintil tapi tetep bae aya bae nu tersentuh haram disalametkeun diri urang ah anak urang pamajikan urang eureunnan urang ngeridit salametkeun ah urang tidak sogok menyogok sabaraha sia ieu nyogotna bered ah 200.000 mah naik atuh 500 mah naik atuh 1 juta 1,5 juta lah. Tawar menawar Gusti Allah. Dan mana kurang ieu mah sakadar nyaritakeun, sakadar nyaritakeun ti pemerintahan mah geus ti baheula sogok menyogok, guru-guru geus ti baheula sogok menyogok teh nya. Kemudian lapangan kerja Tanjung Priuk dan lain sebagainya geus ti heula tah mah sogok menyogok teh limbah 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 pabrik nu tadina digratiskeun lantaran ayeuna mah aya kamangpatan nu luar biasa sogok menyogok malah jadi huru-hara gede. Kuari mah nu endek asup ge make sogok menyogok dek milih pemimpin ge sogok menyogok mana kuari nu aman tina sogok menyogok mana henteu aya nu kieu saurang bae lah aing mah aing geus mah seperti kitu disogok ieu teu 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 bawa bae ka ditu ke milih mah kula mah kumaha henteu bae itu teh tawaran kredit teh moal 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 sada bagus teh jelema teh bagus teh hampang teh ibadahna ka Gusti Allah pasti jasa. Pasti jasa hampang aman tina sogokan aman tina kreditan eta karakter Yahudi teh kos kitu teh musabakoh gagancangan gure-gure dina ngalaksanakeun dosa zalim jeung ngadahar sogok-sogokan termasuk riba-riba lebih sama kamu ya malu yakin panggoreng-goreng na pagawean Yahudi Yahudi nu dipigawe ku nyana model tadi. Emang eueuh kiai.